Ya, untuk saudara Samsudin, silakan coba Anda buka Sohifah 110. Qaulu paslun wal muharramatu. Qaulu paslun wal muharramatu Sohifah 110. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faslun ari iya eta hiji fasal. Wal muharramatu jeung ari pirang-pirang awewe anu diharamkeun. Ayil muharramu tegesna anu diharamkeun. Naon nikahuhunna ngawinna itu muharramat. Bin nasi kalawan nas Al-Quran eta arba'a asyarata aya 14. Wafi ba'din nuskhi jeung eta tetep dina sapalih salinan matan arba'ata asyara ari aya lafad arba'ata asyara hartosna 14. Sab'un ari 7 eta bin nasabi mahram kusabab nasab. Wahia jeung ari itu sab'un eta al ummu indung wa in alat jeung sanajan kaluhur wal banatu jeung anak wa in safalat jeung sanajan kahandap. Amal amal makhluqatu anapon ari awewe anu dijieun min maizina syakhsina tina cai manikna hiji jalma ladang zina fatahindu mangkaha mangka eta halal itu makhluqah lahu bikin itu sahos alal asoh memurkan kaul anu lewi sohe. Iya, cukup coba hati Anda uraikan. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ieu pasal baris mertelakeun masalah mahram anu haram dikawinna. Fasun wal muharramatu ayil muharramu nikahuhunna. Pasal mertelakeun awewe anu haram pikeun dikawinna bin nasi kalawan nas Al-Qur'an. Jadi syariat Islam melalui nas Al-Qur'an mengatur masalah jalma-jalma anu menang sah pikeun ngalaksanakeun pertikahan, sehingga Al-Qur'an memberikan batasan-batasan kepada laki-laki supaya bisa menikahi wanita itu seperti atau numana wae awewena. Anapun nas Al-Qur'an natanya eta terdapat dina surah An-Nisa ayat 23 anu unggulna Bismillahirrahmanirrahim. Hurrimat 'alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum al-ayah. Aya sabaraha hiji kitu awewe nu haram atau nu teu meunang dikawin ku lalaki teh? Di dia diwartoskeun arba'a asyarata. Sapalih katerangan atau sapalih kitabah disebutna arba'ata asyara. Aya 14 awewe atau istri anu teu kenging ditikah ku pamegat. Di antarana ngan anu 14 ieu teh secara global kabagi dua. Aya anu haram nikah teh ku sabab nasab. Aya haram nikah ku sabab salianti nasab. Hiji sab'un bin nasabi wahia al ummu. Anapan lamun atawa awewe istri anu diharam tikah kunu jadi pameget ngalangkungan ku sabab nasabna, eta teh aya 7. Aya 7 istri anu teu meunang ditikah ku pameget. Naon wae? Hiji wahia al ummu, ibu indung. Saha anu disebut ummu di dieu teh? Anu disebut ku ummu di dieu nya eta kullu umsa waladatka, setiap wanita sakur-sakur awewe anu ngalahirkeun ka anjeun ngalahirkeun ka eta laki eta teh teu meunang ditikah kumanehanna. Nu kad wa in alat sanajan kaluhur, maksud kaluhur teh indung boga indung disebut nini. Indung nini, indungna indung, bogaeun indung disebut buyut. Tah nini buyut terus kaluhurna eta teh haram ditikahna ku lalaki eta. Nu kadua wal bintu anak awewe. Saha ari bintu teh nu disebut ku bintu di dieu kulluman waladat ha sakur jalma anu ngalahirkeun ka eta bintu. Tegasna
ketika ayah hiji lalaki kawin jeung hiji istri, lalu kemudian si istri eta ngalahirkeun hiji anak, anu ternyata anak nana teh eta teh istri atawa awewe, tah anak nu awewe eta teu meunang dikawin ku salaki indung ti anak awewe eta, tegasna bapakna eta anak teu meunang dikawin. Tuluy amal makhlukatu min ma'izina syahsin fatahillulahu alal asol, ta iya mah mengerupakan far'un atau cabang masalah tina mahram nasab nomor kedua. Cek tadi anak awewe mah temenang dikawin ku bapakna, anpeda di dia mah amal makhlukatu min ma'izina syahsin, anapun ketika ayah hiji awewe hiji istri ternyata anjeunna hamil, tuluy ngalahirkeun, tah anak anu dilahirkeunana teh berjenis kelamin perempuan atawa awewe. Jalma anu ngahamilan ka eta awewe bari hamilna teh lain ladang tikah anu sah, dalam artian anggap ladang zina, maka budak anu lahir tina ladang zina eta halal hukumna dikawin ku lalaki anu ngazinahan ka eta awewe. Dalam arti cepat loncok parimasa nama budak jadah eta teh halal menang dikawinna ku bapak anu ngahamilan nana, bahasa bapak teh pedah manehan nana ngahamilan ka eta awewe, ngan pedah tesah disebut bapakna sabab hamil no eta budak no eta lahir lain ladang pertikahan anu sah. Cukup, coba anda simpulkan. Anapun simpulan tina sanes kanten ngetos dicariaskeun dina ieu pasal rek nyaritakeun masalah mahram nikah. Haram atawa haramna awewe anu ditikah ku lalaki, teu meunang lalaki nikah ka ieu awewe anu jumlahna aya 14 secara global. Anu 14 ieu kabagi deui 7 diantarana mahram nikah ku sabab nasab, anu tos dicaritakeun diantarana indung jeung anak awewe. Anapun ada pengecualian, anak awewe anu lahir tina ladang cai mani anu zina, cai mani zina ngahiji jalma, maka jalma anu ngajinahan indungna menang halal nikah ka eta budak awewe. Nah, nurutkeun kaul asoh atawa kaul mu'tamad. Pertarosan nomor 2 kanggo Pak Babat. Naon tarkibna lapan zina tina kauluhu min ma'izina syahsin. Bismillahirrahmanirrahim, jadi mudah pilih. Ya, terima kasih. Ya, terima kasih untuk saudara Bang Samsudin. Kita tanya terlebih dahulu, kenapa sih sosok Bang Samsudin? Cukup. Hadirkan dengan sangat sekalipatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.